Alhamdulillah kemana wae tos sawi teh ka dieu ieu teh. Kamari damel 2 mingguan di Thailand. Gawe naon di Thailand? Nya di Thailand ngecor. Ngecor. Ngecor di Thailand lieu. Naon selamat. Lumayan dah, ageng gajina. UMK Thailand mah ageng dah. Sabaraha? Hah? Sabaraha ringgitnya? Nah, sakitu we, sakitu. Ringgit. Benaraskeun salap tuh teh itu Salap naon? Rayi mamasnya sente tongo. Eta mah meureun aa we lain rai. Teu kanggo rai. Eueuh atuh di dieu mah lain apotek. Ya Allah, angger sok nu aneh-aneh wae teh ngarti da neanganna teh. Bareuh di sente Di dieu tongo. mah warung, Bisi aya gitu. Warung mameun di dieu mah nya. Cai PK tak aya. Naon cai PK? Nya kanggo mamas kapungkur mah. Teu aya. Dikeueuman ku cai PK. Ku soda we tah ku Sprite. Teu meser mie gelas we. Hah? Eueuh. Itu tuh diharap mie gelas mah tuh aya tuh. Mie gelas dua nya. Heeh, terus naon deui? Upami mie gelas ditinyuh tinu misting mah naon? Hah? Untuk tinu gelas gitu. Anu baskom we atuh bisa nya ieu mah cek paribasana bisa dinu gelas. Oh. Mun eueuh mangkok teh cenah kieu. Mun dinu gelas mun juga cincau. Nya teh ieu we hungkul dua tuh. Sok mana duitna? Kayak abi aya oleh-olehnya di Thailand. Duit tah ieu. Nya tah. Hayang oleh-oleh abi nya apa? Hayang naon oleh-olehna teh? Wajit. Thailand aya wajitna enak. Geus ah itu itu teh lieur. Sareng ieu belut, nyenak belut. Jelas nyetrum di Thailand. Lieur geus ah itu. Dadah. Nah.